Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sohibil bait pangersa sepuh nakang Haji Edi utamina ibu menuju tedamang, moga-moga dipaparin sehat walafiat. Oke, murang kali anu parantos didahulukeun. Mudah-mudahan rumah tanggina sakinah mawaddah warahmah, para tokoh masyarakat, para guru-guru simkuliah, kepala desa, miwah sadaya reng-rengan ahli pangaosan. Dina tareh mah aya 10 istri nu masyhur di alam dunia. Sabaraha cenah Ibu? 10. Saha wae nu 10? Bedukanya. Pasti nu urang uninga Sayyidatuna Khadijah Kubra binti Khalid bin Abdul Azza, terus Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah SAW, Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakr akan tos masyhur. Ayat 7 deui nu masyhur. Saha wae pamintah nu masyhur nu 10 teh diantawisna Maryam putra Ki Imran. Maryam putra Ki Imran. Saha Ki Imran teh kakasih Allah, ngandunge teh jadi nabi, teh jadi rasul, malah diuningakeun ku Allah dina Quran. Tuh. Sur-sur oh eta mah tisu malah itu. Buang. Itu juga strawberry. Da ieu mah rupi-rupi wadah tisu lain tina awi, tina plastik kayak. Jadi dadamelan urang raja polah tetes teu pajem. Kawan ku plastik. Pan kapungkur mah pangki ge tina awi semuanya. Jadi nama plastik sadaya jadi mantap. Ngan mudah-mudahan iman teh iman plastik gitu kan. Mudah-mudahan gitu. Ki Imran gaduh garwa nyihana bojo ti Ki Imran ari ka Nabi Zakaria kapinisan teh puluhan tahun rumah tangga teu wae diparing turunan teras we deus ka Nabi Allah Zakaria. Jantan Ki Imran rumah tangga puluhan tahun tegaduh putra. Tegaduh naon cenah? Tegaduh putra. Terus we tawasul, naon cenah? Tawasul. Kade saur Imam Qurdi tawasul kabagi dua, aya tawasul bidzat, tawasul bisifat. Tawasul bisifat ku amal soleh. Ngaos Quran, ngaos shalawat, sedekah. Sakur amal-amal soleh biasa didamel tawasul, namina tawasul bisifat. Saur Imam Qurdi cacak-cacak tawasul bisifat keni komo tawasul bidat. Tuh. Contoh tawasul bidat bijahi nabikal karim ku kamuliaan Kangjeng Rasulullah. So barang barudak pamuda bismillahirrahmanirrahim. Dat anu tiasa diangge tawasul. Para nabi, para rasul, suhada, solihin, para wali-wali Allah, kenging diangge tawasul. Margi eta mah tos kantenan saur Allah kenging nikmat golongan eta. Mata ulah kaget mun sebagian aya nu kieu Tuan Syekh Abdul Qadir tulungan abdi teu ulah kaget. Saur ama sempur mah Syekh Bagus Ahmad Bakri rencangna Syekh Nawawi teu naon ngan kudu ahlullah, kudu golongan nu geus tepi kana makom ahlullah jeung ahlullah. Kos mama kuda ngalongok makam ama Kurdi di Sukawa itu tuh daerah Singaparna kalebet Sukarame baheula teh aya ulama jadah mun ayeuna mah Habib Syaihon. Ama Kurdi ngantunkeun pupus. Mama kudang teu kabujeng ngalayad sumping ka Singaparna terus dikurebkeun depan ama kudang tah tilureun makam Kurdi cina bejana si lain wali cik cina aing heng sasalaman biji we parangan ama Kurdi kaluhur. Enggak cina Kurdi mah beus deui. Sapertos zaman Bani Israel kapungkur ditanya sakaratul maut nyeri henteu nah. Cenah hayang nyaho sakaratul maut teh nyeri henteu bijil tina makam teh. Ti pakuburan teh nyaritakeun nyerina sakaratul maut. Geus cenah buru-buru minta deui ka Allah he wali kaula geus teu kuat cenah aing geura ka jero deui. Nyaritakeun sakaratul maut. Apaan zaman Nabi Musa ya aya nu geus kae silih tuduh
Yahudi ieu nuduh ka Yahudi belah dia dua lembur diadu domba sing horeng nu maehanna alona da mamangna beunghar teu bogaanna maitna digolerkeun dibatasi hiji lembur pan pasea teh si dituduh teras we ka Nabi Musa dipiwarang mencit sapi panjang teuing diobrolkeun sapina anu mah teungeul janajah teh kunaon tah ku buntut sapi saur Ibnu Katsir mah sebagian ku daging sapi jadi tenggel mudang ge mai teh ngomong ku si anu dipaehan waasnya mun KM 50 nu dipaehan bisa kitu nya ku saha cenah teh ku si anu tidak salah tidak si anu moal salah gitu Masya jadi aya tawasul bidat teh kade ulah diharamkeun atuh musyrik cenah minta tulung ka Syekh Abdul Qadir musyrik sote lamun secara intikad ngabogaan teh kadian Abdul Qadir Ajailani ngabogaan kudrat ngabogaan tasir ngabogaan kamampu ngabogaan tasir tina sifat kudratna kakarak teu meunang kitu mah musyrik teu mang deui teu ikhtilaf deui mun nekadkeun walina ngabogaan tasir tina kudrat oge disembah seperti ka pangeran nembe musyrik. Hari kitu mah nyuhunkeun tulung naon bedana jeung keur hirup dapan wali mah hirup geus maot ge balah ya Bapak nyuhunkeun bantosan lah abdi bade meser anu kirang artos ka kolot teh tambihan pa tulungan abdi ditulungan eta teh Bapak keur hirup naon bedana lamun geus paeh ngan geus paeh mah lain ku duit ku doa lamun nu maotna jalma soleh sakali deui jalma golongan solihin para wali-wali Kangjeng Syekh Abdul Qadir tulungan abdi pangyuhunkeun ka Allah kenging henteu musyrik henteu da teu nganggap pangeran ka Abdul Qadir teu ngabogaan tekad boga taksir ngan wasitoh wasilah tuh saur Imam Qurdi itu ieu sakitab bab tawassul dia namina salasah rasail ya kitab khusus ngabahas tawassul bidat itu sebagian kiai nu ngaharamkeun tawassul bidat saur Imam Qurdi saur ulama-ulama ageng dina ieu kitab ulah dimusyrikeun cenah salagi teu nekadkeun boga takfir jeung nyembah ka eta wali mah. Ku baca lamun kieu kaleuweung pamitan, punten nu gaduh leuweung. Di dieu abdi ngiring ngalangkung musyrik teu da teu nyembah kaleuweung teu nyembah kana tatangkalan. Kunaon make kikituan jelema bodoh. Libul jahli hukumna Kang eta mah. Tapi lamun gaduh tekad yang dina tangkal ieu aya nu ngageugeuh ngabogaan taksir kudro eta bari disembahna teh saperti nyembah ka pangeranan wayahna eta mah geus teu ikhtilaf teu mang syirkuna musyrikna sebab ari musyrik mah kudu aya dua unsur hiji tekad kadua stadallul ngahinakeun diri kanu dianggap pangeran pan urang mah teu ngahinakeun eta mah pupuntenan punten kaleuweung teh punten amit pamit ngiring ngalangkung punten teu naon ngan libul jahli kos jelema tanggal 12 mulut ngumbah batu ali make minyak seunita teh libul jahli kaakuan jelema bodoh musyrik keneh anu sok nyingseunaan rakyat sebab bae nama boga tekad lamun vaksin teu tercapai aing moal boga gaji tah eta musyrik mah lamun aing teu boga gaji aing engke moal bisa hirup tah eta musyrik nu kitu jadi ulah sembarangan nuduh musyrik teh intiqadiyahna tingali fa'liyahna tingali ayat teh unsur rububiyah ari kitu masuk keur minta tulung wios teras uji Ki Imron sarengihana puluhan tahun rumah tanggi hoyong gaduh putra ciri hiji buktos yang putra teh lain nangieun salaki jeung pamajikan pada diduhul sanajan cimanina alus sanajan spermatozoana alus sanajan kantung rahimna alus opungna alus ari Allah teu ngeresakeun sing 100 poe sakana sing sapoe sakali nyieun teh moal anak sing make kubu-kubi mah kuku kerut dari eueuh tahsis iradah Allah mah moal jadi kudu aya tahsisun ilmillahi wa iradati fil aja tetela we annal kasba fa huwa mujarradun tetela kasab manuas manusia teh kosong melompong tetela nerapkeun mulgutna lafaz la haula wala quwwata illa billah ala sabil haqiqah mah kitu yen nu gaduh kersaning tiasa ngandung teu ngandung mah kumaha Allah cenah eta kumaha lamun ngadamel narajin anak-anak rajin reuneuhna menerang we ngaranna lamun versi tauhid wa fa'nul mukhtar meneran si eta usaha Allah ngadamel beunghar
pan loba nu usaha teu beungar-beungar. Aya usaha bebeakan ditinggal hutang ngumpul. Teteh lah nu nyieun beungar teh Gusti. Ganjangna jarios Kimron sareng nyihanah nepangan dulur misana ka Baitul Maqdis. Ai Baitul Maqdis teh tempat nu disucikeun ku Allah. Malah Kangjeng Nabi satrajan di kiblatain netepan nembe ge 2 rakaat tiba-tiba kedah mal ngiblat robih ka haram. 2 rakaat ka Baitul Maqdis, 2 rakaat ka Mekah Mukarramah. Ieu nu salah satu penyebab kenapa Yahudi ngewah hasud ka Kangjeng Nabi katut ka umatna. Salah sawiosna berubahna kiblat ti Baitul Maqdis ka haram Mekah Mukarramah. Tuh nyihanah dibantun ka Baitul Maqdis sejak tawasul nepangan jalma soleh yakni Nabi Zakaria alaihi sumping teh ka Nabi Zakaria ditawasulan ku Nabi Zakaria ditawasulan ku Nabi Allah Zakaria alaihi. Alhamdulillah bapak tokcer ngandung langsung ngandung tapi teu putraan wae tapi aya tawasulna tingalina Rasulul Qasri dina Hujinatul Asrar eta hijib nasr teh lain teu ngagibrikeun musuh wae di antara nu hesereun teh ku hijib nasr teh diantawis hijib nasr teh tiasa diangge kana teu can putraan normal mah normal ngan teu putraan teh ngandung aya wiridna hijib nasr kan dina bacaan pelebah ya garatallah aya tambihan gitu ya garatallah jadi sayra musliatan fi hal yuqdatin ya garatallah. Oh ya udah mayar tau itu ya itu malah palakiah kolot baheula mah cenah mun hayang loba anak mah can anakan wae ieu we cenah ngalaman nu piit yang kena dipencit ulah ditembak dipencit biasa teras dipanggang dituang sok gerameh reundeuy mang piit da piit mah cenah reundeuy anakna duh kata abdi teu terang na kitab teu aya bab piit mah duh kalau alam gitu barang dongkap ka Baitul Maqdis diraja didoaan ku Nabi Zakaria. Alhamdulillah biidznillah si Sayyidatuna ngandung bingah ki Imron bakat tingkungnya ketika Imron nadar sabab keur ngandung bojona teras nadar. Inilah manusia pertama yang benar bernadar kalau punya anak laki-laki akan dipesantrenkan. Manusia pertama nu nadar anak mah yang jadi ajangan dipesantrenkan ki Imron. Katingali ngandung nadar ki Imron. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ki Imron inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Sadaqallahul azim. Ieu teh ginggiapeun keneh nembe ningali getih masyaallah. Tapi tos angkat mati pada isa awal. Nambut lah mobil rencangan dak wih di Banten tapi tabuh 7 ngage mobil rencang jegur di jalan ditabrak ku motor huluna gitu gutihan nu nabrak teh canda keula ka puskesmas abdi teras ka dieu nyenak di mobil nu sanes kayak gitu mangka ke ulah gayatin mobil nu batur nanginnya mari mana kudu ngagantian mana kudu barang nu nabrak di Indonesia mah motor nabrak teh pangusaha teh mobil di Indonesia mah hukumna aneh gitu. Dari pelebah tabrakan manuleutik dibela ku hukum ku polisi. Nah, ai pelebah nu sajen dikekeak nu leutik teh. Eta asa mending sering tabrakan muleutik teh. Tabrakan pendapat mah dibui nu leutik teh. Teu kaum ngomong saeutik, tapi motor mah nabrak Mercy, nabrakan Mercy mah nu salah teh. Teh isukan teh ngomian mobil batur, aing teh da gede teuing tingkah tadi teh hayang kapeunteun make Pajero. Salah kan geus titis tulis ti ajali nah kedah kitu gamu gawe tong urang kali salamet amin duka getih tina huntu duka tina naon da kuring teu wani nolak-nolak da awewe dicabak ke kagok pan nah da ki Imron ningali bojo ngandung teh inni nadartu laka ma fi
batni inni nazartu laka ma fi batni nadar Ki Imron bakatin ku bunga hoyong gaduh putra ayeuna ngandung bocah Gusti abdi nadar kadat Gusti nadar karena perkara yakni hamilna ngandungna yakni putra abdi nuju dikandung ku bojo abdi di putra abdi abdi nadar Gusti rek dicetak eta anak abdi nu lalaki teh geus boga sangka lalaki rek dipasantrenkeun di Nabi Zakaria ame jadi muharoro naon muharoro imah masjid pasantren imah madrasah pasantren imah madrasah masjid imah madrasah masjid muharoro sarang Nabi Ki Imron kuciwa sebagai manusia biasa namun anjeuna jalmi soleh teu mantak jadi aral subaha ridho karena pamasti ti Gusti Allah begitu lahir ka dunia wa inni sammaituha Maryama dingaranan ku anjeuna ieu orok awewe jenengan Sayyidatuna Maryam Sayyidatuna Maryam jaga di surga jadi bojo Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh salah sawios bojo nu ngadampingi Nabi teh Siti Maryam bahkan nuju Sayyidatuna Aminah lahir Nabi anjeuna jadi bidan Siti Asiyah binti Muzahim termasuk didinya Sayyidatuna Maryam binti Imron jadi Pak Ajibna barang brol istri dijenengan Maryam sanaos kuciwa sebagai manusia biasa namun jalmi soleh sadar tumarima kana kakantosan tinu maha kawasa teras we Sayyidatuna Maryam dipasantrenkeun di Nabi Zakaria ari nuju masantren usia parawan tiba-tiba ngandung teu puguh-puguh ngandung teu puguh parawan reuneuh ti heula geger moal geger naon sababna reuneuhna teu galib reuneuhna teu galib ngan aya galibna aya khawarikunil adat aya anu memang adiah aya asbabul adiah contoh can boga salaki teu boga salaki tiba-tiba reuneuh eta teh kajadian teh mantak geger ceuk adat ngan kaharti ku adat sebab aya nu numpakan teu tanggung jawab leres aya nu kitu aya masya aya nu ngareuneuhan ai Sayyidatuna Maryam mah boro-boro aya nu ngaji mah boro-boro aya nu numpakan nu noel ge eueuh eta mah hawarikunil adat tuh ari lolobana mah meme salakian timbul pertanyaan ajengan mun aya awewe reuneuh tuluy geus reuneuh dikawin kudu ngareuneuhanana sah teu akana sah kumaha lamun dikawinna lain kudu ngareuneuhan sah ngan lebar eta lalaki bilang ku batur sah nu jadi masalah sanes hasah teu sahna akad engke orok status orok lamun orok awewena tina sabada akad ternyata ngan aya 2-3 bulan terus brol ka dunya bari jenisna jenis lalaki atawa awewe mun di awewe jeung lalaki jelas dina masalah nasab dina masalah waris ayeuna mun di awewe tambah masalah dina hak ngawalianana eta si lalaki nu ngawin sanggeus reuneuh paling eta masalah tak cek ulama ilik heula lamun dikawinna memeh 4 bulan kandunganana itu kira-kira kakarak 2 minggu sabulan dikawin ku si lalaki teh ima nu nyolok ti heula wa ima sebagai pemula neangan deui pejantan pemula nu teu ngareuneuhan
ngawin dikawin teh kakara kandungan usia ya samingguan 2 mingguan sasasi bro teras lahir geus 8 sasi teh lain kakarak dikawin sabulan reuneuh enak sabulan borojol orok eta mah masalah cek pikir dina masalah waris jeung masalah dina wali gitu ari kitu ditikahkeun teh si kandungan bayi teh si awewe nu keur ngandung teh nu sasasi barang tos ditikah ku eta pamagat imam nyolokna wa imam lain nyolokna 8 bulan ka ditu 6 bulan ka ditu berorok lahir sebagian ulama berpendapat sah wali sah tanpa wali paling masalah di dirinya jilah asa-asa nu reuneuh sah dikawinkeun sah nu ngawinan nu ngareuneuhan sah komo sah eta mah sah cek dunia ongkoh kita malah cek akhirat wae sah cek pikir sah cek dunia jadi tanggung jawab lalaki nangarana kumaha lamun kieu reuneuh karak saminggu 2 minggu sabulan dikawin ku nu lain nyolok mimiti henteu milu saham eta mah meunang sah kawinna meunang malah gede ganjaran pabudak neangan nu reuneuh ti heula asal beunghar ieu mah kari-kari awewe anu suci tarabel gaul jeung pamegat tegaduh kabungor jeung bari paosna teu wawuheun ka lalaki boro-boro berbuat mesum ditoel ku pameget kitu kantos kari-kari ngandung ieu Sayyidatuna Maryam ngandung disebat peristiwa amrun kharikun lil adat bareng ari hawarikun lil adat sing bedas ari khawarikun lil adat kajadian istimewa cek adat nu kaluar tina kabiasaan cek sara hukumna aya 2 hiji anu sah nu hak aya 4 eusina hiji irhas 2 mukjizat 3 karomat 4 maunat nu kadua kajadian aneh cek adat jika dikadek teuterak dibedil ngebul aya nu hukumna batal nu batal kabagi 2 istidraj jeung sihir kabagi 11 ilikan wae dina kitab Al-Fawaid lila teuin mun kudu dibahas bari poho deui aing kitu sah oh saya tama sakti dibedil ngebul dikadek teuterak salatan teu ngaji teu pecus ibadah tara tapi ngebul ditembak naon ngaranna pamitah hawarikul adat ngan hawarikul adat nu kumaha hawarikul adat anu bangsa batal lamun teu istidrak sihir gitu punten ya sanajan nu dibacana hijib ya punten ayat Quran nu dibacana mah wah wirid anu hareupeun batu deuleu ku dadaria aing moal teurak dikadek deuleukeun leungeun aing jebrek jiga debus eta geus kaasup sihir lahwi sanajan nu dibacana wiridan tina Quran tina hadis tina shalawat asal dipake heureuy namina sihir lahwi sihir naon cenah ulah hayang nu kitu eta cenah ajengan nu sok dijajal-jajal teh kumaha sihir lahwi kasupna dijajal heula mah manya aya maunat disejak manya aya karomat dijieun bloon nu kitu mah bonus ti Allah contoh salah sawios hasiatna hikmahna wirid shalawat siri-sari eta teh kebal tina senjata tajam asal di puasaan we salasa rebo khamis ti poe salasa saung ti poe serbo saung poe khamis saung tiap wengi dibaca sekian ribu kali shalawat sirina aya 3.000 asal jumlahna 4.000 asal nepikeun angka 12.000 we salama saung puasana teu meunang buka jeung bernyawaan engke malam terakhir malam Jumat teu meunang sare ibadah maghrib nepi ka nom adzan subuh kudu ngabunggang eta teh hasiatna diantawisna dikadek mantap kebal ditembak mantap kebal tuluy geus puasa dijajal jebrek leuwih ti sakali atuh eta mah kasupna si ilahwi sanajan nu dibacana shalawat dari maunat mah tara 2 kali hiji kajadian Pak punten abi naros Nabi Muhammad Isra Mi'raj sekali 2 kali tungan sakali Kangjeng Nabi naon teh bulan dibelah matahari dibelah sakali 2 kali sakali
teras bijil naon mata air tiasa kali 2 kali sakali dina hiji kadajian nu aneh asal terjadi sakali ngaranna hawarikul adat mun nabi bangsa mujizat mun irhas adalah bangsa calon nabi calon rasul sapertos nabi dioperasi nuju alit usia 4 tahun kirang langkung di masih kene di Banu Ka'ab di Sayyidatuna Ummu Halimah As-Sa'diyah nabi disusuan nuju alit di ditu di Banu Ka'ab usia 4 tahun aya lalaki kaset jeung rombongan nangkep Kangjeng Nabi kalawan paksa katingali ku putra Ummu Halimah Sa'diyah dulur sasusu Kangjeng Nabi dicanda ka hiji tempat teu katingalieun deui tidinya mah naon nu terjadi Kangjeng Nabi dibelek alias digoslu dadana dikaluarkeun peduna Kangjeng Nabi dohir eta mah irhas tuh eta mah engke bade mi'raj bade di Isra Mi'rajkeun eta mah tajdid nambihan lain berarti ngaluarkeun empedu deui didinya lain ngaluarkeun kokotor bangsa manawi eta mah ilik dina bae nama nadardir kitu dikuatkeun a'radul basariyah nabi aya sedih aya melang aya hariwang pan di Isra Mi'rajkeun teh sabada ditimpugan di Thaif diusir di Thaif pan peristiwa di baledogan di Thaif teh sabada dikantun pukus ku Abu Thalib jeung ku Sayyidatuna Khadijatul Kubra urang Mekah nepi ka wani ka Kangjeng Nabi ngaguna sikap bade ngabina sabar ulang-ulang nepi ka 12 sahabat diberangkatkeun hijrah ngawitan ka Habasah prihatin Nabi satos di Thaif dikuatkeun maknawina secara ruhanina lain datiahna datiah empeduna mah atos nuju usia 4 tahun waktu di Banu Ka'ab itu geus jadi kadinya ieu teh nya ngerangkeun kawin nya bios nah kumaha nu nyarita we elingna jak kuring mah geus kamaksa tiap bade ngaos tahdusan bini mah tiap bade ngalengkah kana panggung sok isol kuring ka guru Gusti pamit mah kalam sin kuring aya kalam nakun mahdun aya nu manfaat dan jarana keur guru kuring keur imam bapak kuring kitu kuring tiapna ngan pasti Gusti seueur melepat mugi Gusti ngapunten sanes lepat guru abdi nu ngawuruk sanes lepat sepuh abdi nu ngawuruk tapi lepat tina jisim abdi nu lalawadeh Gusti kitu tiap bade angkat ka panggung gitu jadi moga-moga nu manfaat mah keur guru kuring yang kolot kuring ganjaranna tah kuring tiap ngaos kitu niatna kelas Sayyidatuna saha nembe teh Sayyidatuna Maryam teh ngandung diomong dibuli dibuli dituduh sanes kantor malah kurang Yahudi mah dituduhna Sayyidatuna Maryam serong berbuat jinah jin Daud jeung Nabi Daud cenah kitu orang Kristen tapi kitu Yahudi mata kuring teu aneh engke naon hubunganana Habib Rizik dituduh chat mesum naon hubunganna ke jeung Sofwan Al-Mu'attal Ibu Sulami jeung Sayyidatuna Aisyah dituduh mesum ke urang dongeng kan salit-salit ternyata Siti Maryam ge dituduh mesum ku urang Yahudi dituduh zina dituduh mesum kumaha perlakuan Siti Maryam memperlakukan jelema nu ngabuli ngeprank dina Twitter dina anu geus diumumkeun wah nepi ka nyieun setting segala macam hebatna Siti Maryam ieu teh dipidamel ku urang amun mayunan fitnah nang saukur secara dohir ngalawan klarifikasi tabayun eta ge parentah sara tabayun teh kurang kedah tabayun kedah masihan penjelasan tapi aya nu teu dipidamel ku urang Siti Maryam mah midamel kieu inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya mayunan fitnah genting teh lain saukur tabayun Sayyidatuna Maryam lain saukur tabayun bahkan anjeunna satos tabayun satos ngajelaskeun bahwa anjeunna teu berbuat serong yang anjeunna teu berbuat anu teras we anjeunna nadar dari hese di pareunana urang-urang munafik jalma-jalma anu hasud nyebarkeun we fitnah anu goreng kumaha nu dipidamel ku anjeunna nadar ka Gusti Allah sejak hari itu beliau berpuasa dan sejak puasa itulah beliau tidak ngomong sepatah kata pun puasa ngabisu
puasa naon cenah mantak ti Amajar Nuji Pasir Bokor. Amajar Nuji teh salah satu ulama ahli warid di Tasik. Warid bismillah ti anjeunna mah salah sawiosna puasa teh kedah bari puasa ngabisu 3 poe 3 peuting di antawisna anu ngabisu ya nu ngabisu pami nyandak sanad Jawa dina Thariqah Syadiliyahna ama Syekh Nakhrawi alias Mbah Dalhar Watu Congot eta puasana ngabisu. Lamun ka Banyumas Mbah Romo Abdul Majid eta mah ngabisuna 35 tahun teu ngomong-ngomong jeung makhluk. Urang ngapan boro-boro puasa sunat ngabisu cacak Ramadan teh pan pamajikan urang cacaplak we juga dia butut di sore mah. Bakal lain di sore ti dohor eta lomba ti dohor macaprak we geus ngomongkeun sayur hasil geus ngomongkeun angakon mun diomongkeun. Urang ngapuasa fardu ge urang ngacaprak. Masya Sayyidatuna Maryam tingali nuju saung nagar nagi anjeunna bari teu nyarios urang mah boro-boro saung sunat ngaraksa ucapan ngaraksa lisan kan bahaya lisan teh aya 37 bari seueur nu kapenda kusim goreng 37 pan si Sayyidatuna Maryam tos nyontoan saung dina zaman fitnah kudu bari saung tina ngomong artina lamun ngadenge omongan nu kira-kira moal pi benereun diladenan ge mantak menyangkeun dosa meuning keneh repeh pake dikir ka Allah langsung bae penta ka Allah ngabisu eta mati ngapuasa ngabisu subhanallah masyaallah sok bisi teu percamkeun 3 poe we ataupun Senin Kemis bari ngabisu saum pamuda sok ajaran wiridna mah shalawat sing ageun sok mangga seetik rohani muka kulinyai Siti Maryam Pak saum ngabisu akhirnya reda dengan sendirinya fitnah nu berjalan di Bani Israel dugi kalahirna putra anjeunna jenengan Isa bin Maryam alaihi salam. Hiji tah Siti Maryam wanita mulia di dunia. 2 Asiyah binti Mujahim sajenah urang mana Cijantung semua eplek gitu jadi ka Cijantung. Asiyah binti Muzahim adalah istrina Raja Fir'aun. Raja naon cenah? Raja Fir'aun ahli surga. Geuning cenah kumaha lamun jadi pamajikan Fir'aun dipaksa Fir'aun lah hari kamen rebut wae. Boro-boro tanuh rakyat digusur sangeunahna wae pamajikan ge awewe ge di mana hayang dicokot we ku Firaun mah sakayang manehna we mah nya atuh aya dagang martabak 78 miliar aku sakayang manehna we mah baheula Masya Allah ya kan dipaksa tapi aya istimewa aya karomah eta Sayyidatuna Asiyah binti Muzahim teh di mana ku Fir'aun nek diwajiban si Fir'aun malah noy bari can aya mah Herod ripuh Fir'aun dugi kapupusna wanita yang disucikan oleh Allah karena tidak pernah tersentuh oleh lelaki Asiyah binti Muzahim. Masya Allah. Toh sur ke aya binti Sirin, ke aya terakhir mah Rabi'ah binti Ismail al-Adawiyatil Basriyah. Jeung seueur wa jarihnallahu a'lamu bi adadihinna Allah unggul nuninga jumlahna ngan sauninga dina tareh aya 10 di antawisna deui adalah nu masyhur 2 garwa Rasul saha nu kahiji Kangjeng pamintah nu kahiji yakni bojo Kangjeng Rasul nu ngawitan nuju Rasul usia 25 tahun bojo ya 50 tahun sahaja dengan anak Sayyidatuna Khadijah Kubra binti Khuwailid bin Abdul Uzza. Jadi Sayyidatuna Khadijah engke tepangna di Lu'ai sareng turunan Kangjeng Nabi gitu nuju anjeunna jadi sodagar pansok nyandakan kain bahan permadani mun ceuk urang teh mah icaleun kasam Nabi teh nyandak duwi ka di aping Nabi ku saha tah geuning mae saroh geuning cenah eta mae saroh awewe ngaping Nabi lain awewe lalaki eta mah muannas majaji da ngaran lalaki tong kaget di Arab mah aya ngaran mae saroh ke lalaki ulah kaget nya ulah dipake di urang sebab di urang teu galih mah nya lalaki mae saroh teh juga bencong
Di Arab mah galib teh, ulah kaget, ulah galib di Arab mah. Dan mantap ulah ngahina ke bangsa Arab teu berbudaya, cek saha ribo goblok teh. Gagabah Arab teu berbudaya. Eta sair-sair jahiliyah digantung-gantung luhureun Ka'bah geus tinggi peradabanna. Ngan disebut jahiliyah teh teu nyaut ka pangeran, teu weuheuna teh ka pangeran. Nu kadua ada musyawarah tidak berbudaya teh berbudaya anu normatif sesuai dengan nilai kemanusiaan. Ari sastrana mah tinggi, ari dina teh hukum aturan cek manehanna mah hebat. Produk-produk hukum nyen Abul Hakam dikeluarkan ke Abul Hakam. Saya takut benci-bencitin ke Arab, bari turunan Arab, aing dengar tiga saya. Masya, tapi ulah kaget engkege rungkan, engkege. Tenang engkege rungkan banyak hidup wae itu. Oh Allah Maha Adil, tenang ulah kita sarupataneun nya. Ulah paduka beda. Ari keheul mah atuh wajib, ngewa wajib, ingkar kana kitu wajib. Gitu kan ulah langsung tebak sebelum aku bodong ulah kena fitnah lebih gede dari kaum umat Islam jadi tuduhan batur ka urang radikal teh kene dan kegerungkan da ini jelema bisa mengenteun atuh jelema jiga kitu oh si Abu Janda kieu si ieu kieu si Karibo si Saregar si anu ieu teu mutlak Habib bener kabeh teu mutlak bener Habib teh kongan salahna sanajan mana Habib juga si Karibo eta teh Habib cenah kagok kuring mah Habib kana Habib nama urang kada hormat tapi kena kelakuan eta omong Habib juga nu kitu wajib ingkar teu naon panggih ditonjok nu kitu teu naon kan kuring macan meran panggih we ya kuring lamun rek ngaku-ngaku mah Habib sarua goreng-goreng aing ti Maulana Syarif Hidayatullah dumuk silsilah dumuk nasabna Hajmatkon kuring mah asli Banten mah KBG Hajmatkon ti Hasanuddin jadi itu nama anggere di Syarif-Syarif keneh ti Maulana Syarif Hidayatullah Hidayatullah ti sa Jumadil Kubra sarua we ngambung Sayyidina Husain tadi itu nama ngan ka dina mah kuring kacampuran ku kawe jadi itu nama maung ka dina careuh eta unggul beda saeutik kakak ikan ngalawanan si Gerabo mah asa salam gitu aja salam gitu terus gitunya Sayyidatuna Khadijah tos masyhur abi moal ngulingakeun Sayyidatuna Khadijah rek ngulingakeun Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin anu ku Syiah dikafirkeun hiji waktos tos hijrah di Madinah Kangjeng Nabi tos bumen-bumen di Madinah hari Kangjeng Nabi garwana langkung hiji sabada maot Sayyidatuna Khadijah man Nabi teh ngawayu Kangjeng Nabi teh ngawayu sabada bojo nu ngawitan maot nembe ngawayu nembe jadi ngawayu teh Kangjeng Nabi sabada nu kolot maot sabada naon cina bu? Ayeuna mah mudah-mudahan kira-kira kurang ngaji wawan tata sungki kan iya nu juga bahas nyandung lu harus disungkul jadi Kangjeng Nabi mah ngawayu teh sabada Sayyidatuna Khadijah pupus mun nyandak jalur Kangjeng Nabi tapi ulah saukur Nabi dina salat Ibrahimiyah ge mah Nabi Ibrahim dasar syariat Nabi Ibrahim nu dijalankeun kurang al-madmadatu wal istinsyaqu eta teh syariat Nabi Ibrahim ketemu jeung ngingsring teh dina abdas teh eta teh syariat Nabi Ibrahim dihitan manasik haji syariat Nabi Ibrahim malah dina sholawat nupang agungna sholawat nupang hebatna dina segi segatna lapatan sholawat Ibrahimiyah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad jeung satrasna malah diparetak Umma auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa upami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah deuna teh ngawayu teh satos pupus nu sepuh ari Nabi Ibrahim mah nu sepuh aya keneh ngawayu jadi lamun aya nu ngawayu nu kolot hirup keneh nurutan Nabi Ibrahim gitu kalau nu anti nyandung mah ulah minum jam-jam awewe teh ulah dibere cai jam-jam sebab mulai cai jam-jam mun cai perjuangan nu anom Sayyidatuna Hajar san Sayyidatuna Hajar hoyong nyusuan eta Ismail mapah ka dieu ka ditu ti Sofa Marwah tiba-tiba bijil cai jam-jam dina keuneng sampean Nabi Ismail alaihissalam kan berarti perjuangan bojo nu ngora perjuangan putra tin bojo tukora jelema anti ka hukumnya nung tong dibere jam-jam sok
seumur-umur inung we caipam tadinya. Das langsung dari tilu nu bade dongengkeun hiji nembe Sayyidatuna naon Sayyidatuna Maryam binti Imran, Sayyidatuna Khadijah, ayeuna bade nguningakeun Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin. Tos bareng bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi pami bade angkat-angkatan kusabab gaduh garwal seueur sok diundi saha nu kedah ngiring sareng mantena dicandak busur panah eta panah ditantungkeun payuneun garwana lamun murag eta panah pas pelebah bojo nu itu contohna ka Aisyah maka Sayyidatuna Aisyah nu berhak ngiring gitu jadi panah kieu ditangtungkeun panah bojo tilu bade angkat nyaba ka Bandung ulah neangan nu demplon teangan anak panah undi ku urang carana kitu di Jepang sing adil Jepang sing leres sing ajeg engke muragna ka mana mun muragna kanu katilu dicadak teh tah Nabi mah kitu mun sasabaan teh sareng bojo teh diundi bojo teh mun piknik teh kira-kiranya asa can hobi kuring ge teh da susis teh na panggung kuring maung bab awewe teh nyandung teh datang ka imah da jadi meong kuring ge itu sanes kaleresan hiji waktos bade ka Bani Musthalib bade angkat Kanjeng Nabi ngundi garwana nu kenging diirang undian adalah Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin. Nah Nabi mah tiap angkat-angkatan bojo teh tara dikakaleng tapi aya pengawal khusus dina onta anu khusus kaleresan ontana make tenda bahasa keren nama make sekedup jadi dina luhureun tonggo onta teh disiapkeun jiga kobong jiga kamar jiga puade ditutup ku kulang bujeng kain geus aya dasar paragi kulem paragi istirahat. Aisyah lira Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin teh manten nama salirana alit hampang jangkung alit teras naik karena eta kudana eta ontan utus aya sekedupan dikawal ku pasukan tentara muslim eta tentara tiap kali kakuping bade keluar Sayyidatuna Aisyah sadayana tantara pengawal tungkul tewantu ningali rarai Sayyidatuna Aisyah tewantu ningali rarai bojo Nabi tungkul sadaya barang tos naik terus ngagandian berangkat sadaya pasukan Sayyidatuna Aisyah mah dina rombongan pengkeren Kanjeng Nabi make pengawalan utama berangkat ka Bani Musthalib sarantos dugi ka itu tempat beres urusan Kanjeng Nabi uih sami rombongan ge uih ngan aya nu mandeurikeun karep rombongan sebab aya kaperlugian di eta lembur teh namina Sofwan Al-Mu'attal Ibnu As-Sulami hiji pamuda kasep canika Sayyidatuna Aisyah terasa sareng rombongan Kanjeng Nabi ngan di tengah jalan di perjalanan Sayyidatuna Aisyah hoyong ka jamban aya hajat ka jamban maka anjeunna nyarios ka kuping ku pengawal dilirenkeun eta onta teras mantena lungsur teu aya nu tanggah pasukan pengawal bujang-bujang ningalikeun kana raraina ningali sampean ge weuh nu wantuneun Sayyidatuna Aisyah keluar terus ka jamban beres keperluan hajat anjeunna naik deui bade kana onta kakarak salengkah dua lengkah kana tetecian eta onta menuju kana sekedupna rewas geblog Sayyidatuna Aisyah tetela ieu kalung pamasian sepuhna tina batu dofir teh kakantun begitu bade naik tos salengkah dua lengkah lungsur deui disangka ku pengawal Sayyidatuna Aisyah tos naik kana onta dasarina hampang teh lungsur deui Sayyidatuna Aisyah ka jamban nu tadi anjeunna aya kapreogian aya hajat dipilari maklum leungiteun perhiasan di kamar mandi mah sok rada hese kapanggihna cekolot baheula ge
Ali emas, kongkorong emas, gelang emas, murah di kamar siram kada hese. Kapanggilan sebab terbukti jin. Sok disebutkan bujin lain hari. Ku tukang palakiah mah teh lamun tos teu kapendak sadintan ge palakiah teh. Kadang-kadang ge dari palakiahan, ya kapendak. Sebetulnya ke kamar siram tuh saya luhureun Pak. Ya di kamar siram tempat nu kitu. Mata kunaon kamar siram gitu sanes. Kedah sering kena cahaya panon poe. Kolot baheula memun kenteng teh sok kunaon gitu tadi buka pelebah kamar siram teh supaya cahaya panon poe. Sebab di kamar siram teh karesepna bangsa nu kitu. Nyo, jalamun urang bisa nenjo mah teh hayang tataranjang. Ulan alet. Mantak sunat ibak teh awewe jeung pamaget teh ulah ulan alet saresna. Kedah ngangge sarung ulah nangtung saresna cingoko. Cai teh dikucurkeun kerang kitu teh atana pimun panyuk teh mah ku panyuk mantak sepuh kapungkur mah geuning kitu cara nyimpen nya naon posisi tempat ibak teh ngocore cai teh kitu pancuran teh datara anu ngadeg komo pupulucun meunang pamita ngadeg meunang kudu ditutupan sarung sababna aya makhluk sejen di kamar mandi teh lega gabah teh maruk teh isin ditinggali ku jin si eta ni leubet kumaha mungkin jadi sodoran ieu naon sile hayo eta teh makhluk dirinya teh mentak lebet kamar siram kesampean mana dipayunkeun kan maos doa naon minal wal tuh tempat kumpul tante ulah gagabah salah sawios nganaon ngarajah miceunana ilmu hideung pandianta wis teh kitu dina colomeran urut mandi babeskeun ya kena eta lamun aya jelema boga susuk boga anu gitu pancasona gitu teh karena pancasona mah jeung rawa rontek kena cai teh nyambung deui tapi kena cai cubluk mah teh jungkal tewas itu salah sawios anti-antina teh di samping tangkal sampe teh kitu teh lamun dikebuk jelema teu karaseun maling motor gini bangsat-bangsat pan diteunggul teh sok kada kuat teh marake susuk komo susuk pasti na baskoma kabalentrang diajar teh daya baskoma hajar ku daun sampe teu ampun-ampunan kene kena ku tangkal sampe bebaskeun dina kolomer di cikolomeran sok deh ajaran nyanyung tina maung jadi meong gitu di kamar siram ulah kagak mau dicaleun teh ibu mantap lebet mau sila doa nyuhkeun perlindungan ka Allah tina parupa-rupaning kokotor gogoreng kana reget hal-hal anu alon kitu di kamar siram sebab di kamar siram teh tempatna para jin ulah gagabah di kamar siram dadaekan mandi di kamar mandi teu dibaraju uyuhan kumaha lamun susu anu nyabak maruk kumaha kitu jin teh ningalikeun teh mantak awewe mah wayahna ibak rek geus kolot rek teu wayah mantak makruh nyieun kamar mandi di jero kamar sare makruh hukumna misah we di kamar sare kudu misah kamar tempat sare sapopoe kamar mandi di jero komo bari aya tempat miceun kaku atos babari keunana ku gering teh babari ulah gagabah kedah di kamar siram bari aya WC-an mah pan boro-boro WC-an cacak boro-boro ayeuna aya WC-an WC-an ya pan tetep eta berlindung kena harereget-reget komo bari aya WC bari aya WC mah ngucapkeun doa wae ge dina adus pan teu meunang lo teu meunang kalapun teu meunang dilapankeun sebab aya WC tak titip ieu dina tempat abdas ngangge kran di bumi teh ulah diijikeun jeung WC mah nyieun we sakamar kamar leutik ngising mah teu naon kumaha cenah pamita ngising teh dina WC teh nya ngadep ka kiblat meunang makruh nu teu meunang haram kumaha nu mutlak haramna nu terbuka tempat mandina tempat ngisingna terbuka jika di luhureun balong nya ngadep ka kiblat teh eta nu haram mutlak ai katutup keneh ku tembok mah anu ngingingkeun ngan makruh hungkul gitu ngan saena ulah mayun kaki nu kadua ulah nonggengan ki tuh beda jeung nu geus gering lipuh kolot geus sering gering umur geus 50 70 kali itu gering geus sadalila eta mah sunat dina sapopoena dihareupeun ka kiblat pariksa pakaian bisa aya najasa wuduan tiap dinten tiap saat payunkeun ka kiblat eta mah paling ge cepat pasieun ditahain pae muhun Pak gitu we supaya bapak maot namain ka kiblat eta mah sunat mun nu gering Pak eta paku gitu tos wangsul deui
barang Sayyidatuna Aisyah lebet ka jamban milari kalung tina batu dofir lami teka pendak ari ku pasukan tadi pantos naik kena tetecian onta disangka tos lebet kena tenda da ali tiasa lirana jadi teka rasa teras majeng ku pasukan pengawal di piarang berangkat di naon cekeun dicepret ontana berangkat bari Sayyidatuna Aisyah ummul mukminin aya keneh di jamban milari hiasan kalung pamasian ibuna barang lami dipilari keluar tina eta kamar teh ti jamban teh barang keluar gebeg leuwas geus teu aya saurang-urang acan pengawal jeung onta-onta anjeunna teh sadar dan kayak kitos dugi ka Madinah mah uningan pengawal teh teu aya kaula paling ge isuk ge nean wangi ge nean sonten ge nean ceuk paripaos terase anjeunna ngabuntal dirina ku jilbab sebab kudu disebut jilbab mah kudu panjang ngarumbai ngaran jilbab mah kudu ngarumbai kudu ngarum keur nutupan awak jilbab ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina bi jalabihinna dipiwarang di jilbab teh ibu nu panjang teh nu panjang Sayyidatuna Aisyah ngage jilbab eta jilbabna diangge nutupan salirana da alit teh salirana katutup lami sajam 2 jam ceuk paripaos lami kakuping sawara kuda ti pelah pengkeun bangunan atau di pelah pengkeun jamban teh kakuping mungkin caket teh lain suara kuda dudina kuda sing goreng pamuda kasep sahabat Rasul nutos sami jeung Rasul nyabak ngan uihna mandirikeun karep sebab aya kapreogian namina Sofwan al-Mu'attal ibnu As-Sulam kebahagiaan ningali kitu teh Sofwan rewas jika samira istri dibungkus ku kain ku jilbabna teras Sofwan ngabantunkeun karep uluk salam diwaler ku Sayyidatuna Aisyah uluk salamna teh begitu muping balaran Sayyidatuna Aisyah anjeunna teh teh ieu teh suanten ummul mukminin ari sahabat tara aya suanten leuwih tarik tibatan Nabi teu meunang leuwih tarik ti paireun teu meunang nyarios tarik ti paireun Nabi teu meunang tarik ti paireun garwa Nabi sadayana sahabat pasti suanten lalahunan adab nyarios ka Nabi termasuk ka guru di pasantren mun naroskeun kedah aya izin nyarios ulah tarik teuing nu kadua ulah sok ngamuqobalah pendapat guru jeung guru sejen guru keun nerangkeun bab anu urang ceulengkeun akang pamendak abdi mah saur kiai anu benten ieu mah kieu kae kate teu meunang adab kitu teh ka guru teh kudu adab ka guru di pasantren kedah kitu kunaon cing ayeuna santrina kurang adab guru atuh da kurang adab payahna itu jadi murid kurang hormat ya sih orang guru kencing berdiri jadi we muridna kencing berlari entak kuring mah teu boga pasantren kuring mah teu boga sakti sieun can mampu adab-adaban pidato ieu ngalah berkah alhamdulillah ku kieu ge awak teh montok we ku berkah itu komo ti Kang Yedi mah aci teh sok 2 bal di bahanan gitu biasana gitu salah wangsul deui ibu bapak sadayana Sayyidatuna Aisyah barang ngawal ka kuping ku Sofwan ieu teh suanten ummul mukminin bari DP Sofwan ibnu Mu'attal nu laroskeun make kumaha kajantenan diuningakeun Sayyidatuna Aisyah kieu saur Sofwan ibnu As-Sulam ya ummul mukminin ayeuna mah kieu we salira naik kana kuda kaula nu nungtun kudana ditahekeun kersaleun Sayyidatuna Aisyah teh dituntun ku Sofwan al-Mu'attal ibnu As-Sulam sumping ka Madinah sajam 2 jam sadinten can aya wartos dinten kadua heboh sama Madinah kunaon heboh eta si Ferdinand Hutapea eta si Saregar jeung si Deni jeung si Abu Jada jeung si Karibo nyebarkeun fitnah aduh kumaha fitnahna disebarkeun fitnah dina Instagram mun aya dina WA dina grup WA dina Facebook jamaah Facebook ya sadayana disebar berita Aisyah bojo Nabi cenah euy ora keneh kan saya itu Aisyah Bu di kantung pupus ku Nabi usia 18 tahun Nabi pupus Sayyidatuna Aisyah 18 tahun kabarang Masyaallah
ditikah di usia seberapa? Nyarios 5 tahun, nyarios 4 tahun, nyarios 7 tahun, nyarios 8 tahun. Wallahu a'lam. Nah, alit kene keur ditikah. Abdi ge pengalaman baheula nikah budak kolme. Abdi memang ditasi kadu bojo usia 15 tahun, abdi tos 20 leuwih harita nuju di Karawang dipun lanceuk di Mama Obainus. Aduh bojo, lebet kene. Teu pernah saya seperti tingkatan ngosan, kawin gantung dia ada cenah teu daekeun. Aki-aki. Kawali panggil, aduh nyeblak hante. Power CLBK itu mah. Aduh, masalah kayak mana geulis budak teh. Kan teu bogoheun kain pusing. Gitu nya. Anu kene disebarkeun fitnah di Madinah. Bojo Nabi, ketuaskeun ku Nabi, teuleungan ku Nabi, salingkuh. Naon cenah? Salingkuh. Jepang udah kasih caca. Nyebar di Madinah. Nyebar di Madinah. Jangankan orang biasa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka teunara Sayyidatuna Aisyah 40 dinten. Henteu nuduh ngan teu naros. Mata hati-hati ibu lamun salah kitu nanya-nanya. Pak gampang, majikan pedegong tong ditanya ulah lilai saminggu eundeur dalam dunia. Dicarekan bapak majikannya mah ngagantawang pas puru kututut ngajawab. Mending antep tong ditanya, beri duit kan tong ngomong. Pak dahar, gitu baik. Pak tunggang, kita pusingin pamajikan dikitu kan. Daku ngomong mah awewe mah, norelewang bae, norelewang. Pos manuk tikil, manuk cangkuri leung, wajah apa di kangkuarin eta. Awewe ayeuna. Ataupun bojo we ibu nu kada ka mana-mana. Ieu ceuk ulah balanja we. Ieu cenah abdi balanja ka supermarket ka mall ka ari eta paket coret tiap we. Alah gara-gara online aing. Oh jika aing ngan COD-an. Tidak ngene. Assalamualaikum. Baje, paket, bang paket. Kamu muli utang tina paket. Kumaha hukum nah jual beli online? Oh iya. Kamu ningali kadinya masya. Terus panjang teh wangsul deui. Disebarkeun fitnah. Dinten ka-30 genep kami telepat ka-30 genep 35 Aisyah unjukan ka Kangjeng Nabi muncul urang mah ya Rasulullah abdi bade titirah we ka bumipun bapak ka Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar ge sami ngalengis ningali putrana difitnah di kuping difitnah teh teras di Midian. Nabi teh seueur nyarios di Midian we. Sing hore ieu fitnah digoreng ku gegeduk munafik di Madinah. Abdullah bin Ubay bin Salul make operator buzzerna saha Wadi'ah bin Kusyair wa Manah binti Yahsi eta buzzerna disebar ka mana-mana. Wah terus digoreng di mana-mana. Dugi ka Sayyidatuna Aisyah 40 dinten teu ditaros teu ditaros ku Nabi darantos 40 dinten lungsur wahyu ngabejaan ieu Aisyah adalah jalmi suci teu pernah berbuat anu celah. Sumping ayat fasabrun jamilun wallah fasabrun jamilun wallah wallahul musta'anu ala ma tasifun. Sumping keterangan tentang Sayyidatuna Aisyah teras dipiwarang sobar. Aisyah teh makhluk hamba Allah anu tak sampurna kasabaran dipitnah di wah dibuli sakumaha ka Sayyidatuna Maryam teh baheula di Bani Israel lungsur ku Nabi dijemput tetela munafik yang menyebar luaskan berita kebohongan tentang perselingkuhan tuduhan selingkuh Aisyah ku Nabi eta jalma munafik teu dipaehan teu diperangan sebab can aya parentah ti Allah berperang ka urang munafik nepi ka paehna Abdullah bin Ubay nepi ka modal ku Nabi teu dipencit teu diperangan teu dipencit teu diperangan teu dihisbah kade munafik mah sebab dohirna Islam mantap pangesenanya ngareupan munafik masya
toh simpulkan, itulah sisi-sisi penderitaan manusia-manusia yang terhormat di alam dunia. Dalam hidupnya pasti mengalami fase-fase ujian yang terberat. Sebab sudah resiko sunatullah, setiap orang baik mengalami fitnah yang luar biasa. Di antara 10 wanita anu mulia masyhur di alam dunia, ini berat mengalami fase fitnah. Di antara anu terakhir adalah Rabi'ah binti Ismail al-Adawiyah al-Basriyah. Fitnahnya pun berat kepada beliau. Masya tuh tah wanita-wanita yang hebat dan mulia selalu di belakang layar melahirkan lelaki-lelaki yang mulia. Ada Sayyidatuna Khadijah al-Kubra, ada Sayyidatuna Aisyah, ada Sayyidatuna Fatimah Zahra di belakang Ali bin Abi Thalib. Ada perempuan-perempuan hebat di belakang suksesnya kaum laki-laki. Betapa Rasulullah mengatakan perempuan adalah tiang kekuatan sebuah bangsa dan negara. Apabila perempuan yang berpegang kepada sendi syara, perilakunya berpegang kepada sendi as-sunnah, maka kuatlah rumah tangganya. Kalau kuat rumah tangganya, badai dan fitnah menghantam tetap dihadapi dengan tenang dan penuh senyuman. Tapi lamun istrina teu kaopan, boro-boro urang Umar bin Khattab ge pusingkeun bojona cerewet. Ngan diupahan ku Nabi saha jalma anu sabar ku akhlak tepati sae pamajikan ganjaran majikan Nabi Ayub alaihissalam. Mantap bapak mun pamajikan cerewet di radio di kacang kurileung anggap wae keur meunang ganjaran Nabi Ayub. Sabalikna saha awewe nu sabar ku goreng akhlak salakina di mana sabar manehana ngajiga Sayyidatuna Asya binti Mujahim nu jadi pamajikan Firaun nu teu katuel-tuel acan ku Firaun ngadak-ngadak Firaun teluh di mana bade gawajiban Asya tuh nepi ka hiji awewe ku salakina dicoba ditundaan duitna lomari salakina jalma pasek rek dipaling engke rek disalahkeun pamajikanana ngan awena jalma soleh geus dipaling ku salakina teh cek salakina nyai jangan cokot duit di ditu tuh bari cecok lo ciduh teh kana jadi pamajikan maksudna rek dimirangkeun pamajikan barang rek nyandak ahli bismillah awewe teh bismillahirrahmanirrahim 10 juta minta dicokot 5 juta ku salakina barang mimpi barang dicandak deui pada tangan 5 juta bismillahirrahmanirrahim 10 juta kageteun salakina bu masa tuh pamajikan solehah mah kitu insya ieu mah kumaha salaki teu pati hidem pamajikan teu pati hidem atos rusak alam dul moal bener rumah tangga kitu Pak meni ganti pamajikan ai kada moal kuat mun pamajikan ngecebrok teu urang peuting barang pentanang teu kaukur matak dina mahar hiji-hiji na hak awewe mah dina mahar hiji-hiji na hak istimewa awewe mah dina mahar maharna kumaha nu jadi awewe na lamun awewe na minta 50 gram wayahna sisa ti calon salaki kudu nuturkeun kana hayang ti pamajikaneun ngan kira-kira cek Imam Syafi'i mantap kawin kudu sakupu lamun teu sakupu mah urang jalma biasa kawin ka pamajikan hayang minta 100 gram angkat TBC goblok ya teh mata kudu sakupu sanajan lain amar teh ikhbar na kieu tun kahul mar'atul li arba'in sok raja ditika we teh ningali 4 perkara hiji geulisna nasabna hartana agama amar mah panta bidat tidin eta amar maksana meunang wae lalaki kawin kanu geulis ngan aya kira-kira teu sakupu mah makruh kawin teh contoh lalaki na goreng awena geulis makruh teh nu kadua nimbulkeun fitnah cek batur nengjong moal meunang melet si eta nu katilu nimbulkeun fitnah deui cek nu sae jeung lalaki ai wani dulu ting lalaki eta kurang patut poin kebugan we lalakina bakal ngitung eta uyuh anta awewe keun kebluk benteluk jiga kitu anta kudu sakupu bonteng jeung bonteng ulah bonteng jeung kadu cenah aya istimewa bonteng jeung kadu padol ti Allah kan aya kaistimewaan di eta salah sahijina contoh lalaki teu kasep ai pamajikanna kasep sing wae lalakina boga istimewa kata Al-Qur'an bisa ngaji teu katutupan ku ilmu imang ngaji teu becus ilmu teu becus Quran teu bisa ari Pak duit teu gablek ai boga pamajikan hayang disirat nasari heunteu sia teh goblok sabalikna we kitu duit teu boga duit teu boga teu ari boga salakina hayang diga anjas asmara teu sia blokon mah we juga kitu patut mata cek Imam Syafi'i sakupu jadi rukun Imam Syafi'i mah sakupu teh sadar aja we insya
Kabayang abdi mah pak keur mimiti kawin uring geus umur geus teu leuwih kolot paten jauh di pamajikan. Dibawa ulin, dibawa itu we nyaba dahar eta batur ting palong da pamajikan aing pan langsing ada tambah leutik segede ngere. Ngan jiga paramita rusadi. Ari aing awak kesana gede, bari beungeut geus kolot, batur ting palong we. Naon sia melongkeun? Sareng saha cenah Kang kabuk lain kabuk pamajikan aing goblok situ. Cenah akan bantan goblok dan melet aing teh. Kita jadi omong kecuali mana yang boga ilmu boga dunia ada kaharti lalaki bunga hidung benteluk pamajikan geus kaharti kene berarti awalnya kawin sana dulu matre tang awewe ya lamun norena membalansak hideung cacek teuteut mulai keun awewe bener kitu sakupu we tuh dikasih mamang bolang sing sakupu jeung bojoana nu ganteng jeung nu cantik sakupu eta Kang Wawan yang bojo sakupu eta kaset di geulis abdi nyumpun bojo rada matruk sabenerna kan ayeuna mau balik terkenal rada pantas katutupan gitu tak kitunya ka pamudanya ya barudak nya lain teu meunang Kang Haji mah boga pamajikan geus ngan maneh henteu bising kan ieu tah bisi kena jajan tuh batur tingkelat kalet biasa nu geulis sok barang pengen leuwih ti kamampuan urang makruhnya anu geus teu saukur cadotan jeung urang lain haram anakku geus Kang Haji anu geus maneh mah ulah biasa we standar kararas we tak kitu muga-muga si Neng sing janten bojo anu teras-terasan asabata bil mabda asikotu kita idilah teras bulan kena janji Allah cina aya godaan aya kieu rumah tangga pasea paket rok piring jeung piring sok paket rok nu penting ulah putus abdi jeung sesama kiai jeung sama bali sok aya paket rok nah sok aya beda paham sok aya buat balina wae sunatullah nu penting ulah dikaputus gitu mau ngarti teu dijelaskeun mah engke ge ngarti kana nyakeun kanu ngarti maksud omongan kuring assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh